mitra kaum dangu. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dungeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya separa kanca badin raskin hanca dungeng katunda carius nyambung judulnya nyaita duriat kabawa ajal. Yudunging para wargi sadaya karangan koswara. Ayana teh mincak bagian ka-70 hiji. Sutan kesang masihan kana awakna diuk sidakep manehna para mitra sadaya nenangkeun pikiran hayang tenang hate ngarah teu bangreung jeung marudah teuing carabieu renghap-renghap narik napas sababaraha kali napas panjang ngaluarkeun bangbalu dina hate sirah nu karasa rieu cing lieur kumaneha digideg-gideg sababaraha kali hayang hampang darasana rieu jangar sigana para wargi sadaya. Bah Durga ngagerendeng ngomong sorangan. Waduh, setan sia jurig siuman edan. Ulah ngajar anggur nyiksa ka aing jeung ka pamajikan aing. Nepi ka aing bilir hulu, awak nepi ka muter. Setan sia. Sirah nu bieu tidagor satarikna kana langit masih kana karasa rieut. Aduh, cadol sia. Bah Durga ngusapan sirah barang dicampa lain direwasina. Lantaran dina sirah geningan ngacendol segede nog soang. Makanin nog soang teh para mitra. Segede kumaha tu nog soang, waduh. Wang enying-enying jena para wargi sadaya. Leet ye sarang morok beberum na, tapi nogna benog soang beberum. Duh, suga na sehat pisan nanti. Ah, para wargi sadaya sehat pisan pasti. Bah Durga harita nyarita. Waduh. Ram jadol ke sebelahan. Kurang ngajar ram punting aing mah. Belum dina hulu aing. Aing ngajenol kia, ha? Aduh. Atau huara siap kurang ngajar. Hah, dua. Merenjang setan pun ketempuh ku mata aing. Diwajak siap aing kurang ngajar. Dijarian lebokin tetelo siap ram jadol. Bah Durga kutuk gendeng kuku lutus bari terus musapan sirah. Beki lila beki karasa memang bekinya nyautan baik. Red kabu amanah tetera masih kena ngalempreh parna naker kapiuhanan. Waduh, karunya teing pemajikan aing nepi ka ngalempreh gitu. Sigan geus jadi mayit, be. Kuru gancang ku aing ditulungan kaya kibayu. Jumbah Durga nangtung lempang ngadeketan kapala bah janela. Terus kunaneh ngaditutupin ni asa-asa naker das kursin bangsa lelemut masih kena ayah di dunia. Deket kene kamanehna tapi meureunan geus jauh degeus eueuh. Da basa Bah Durga nutupkeun di janelana eueuh gangguan naon-naon cetrek diselotkeun di kunci ti jero. Geus eueuh meureun si monyong edan teh. Aduh. Mani katempo tadi basa pamajikan aing meuneut ka janela. Harita aya kakuatan nu ngapeletak. Kana kana ulet pamajikan aing meuli tarikna keur. Tantu pagawean si curig satadol teh. Untung di bangka piuhan, kakara aing eleh ku bangsa lelemut ye. Umur-umuran aing ngepika eleh biasana bangsa lelemut ku aing bisa ditalukeun. Ku aing bisa diuduh etah tapi ayeuna, waduh.
Jadul bangsa naon ye. Gapel minggu amanah harita. Dicekal palabah pikiran. Tetela masih kena ayah kepenjahat na kepenjahat jantung. Nyakit udah dada masih katingali renghap randu. Kerjem Bahdur ga bebacaan ges gitu. Harita bengit bu amanah ditiup. Aneh harita kena bu amanah morejat udang. Aduh, alahna, ayah kumani pohara abahna. Kalau bengit ibu si yang nanya bokong, tapi ibu teh teringat nana. Cik bu amanah dari ges milu karipin Bahdur ga. Bengitnya kumanehna diusapan masih kena karasa nyerina. Heran abah ge ibuna. Kuka kejadian penting dia masyukur aina ibuna bisa selamat. Bis eling deui teu terus kapeohan ngalembreh. Tahanya bah ngahreuyan ka abah jeung ka ibu sapeuting ieu teh. Ku amanah tumanya susuganan Bahdur ganyahun. Ya teuing ngaduh. Hayah. Tapi si jana nu tiheula ngagagalkeun pamaksudan si Tanu. Jeung deui abah yakin tangtu manehna teh lelemut nang tayungan si Mimi jeung si Ulah. Ieu kadenge sorangan teu katemu wujudna. Ih. Mudahin abah sigala kabul nyanyi aduh. Lantaran ngadenge suara, mata keumana karepi kasieun. Bahdur ga kawas nureuwas kareueuh nyakeun maneh nabi bibi gigidan. Kutang daya suara tan katinggalan abah. Oh, kadengena aya di para. Ih, mani soak aduh bubuge. Kamana laki anu ngomong eueuh wujudna teh abah? Awewe. Huh? Kutang Giri-giri bu amanah oge ngebiri-giri si ganusia naker. Malah mah kana punuk bu amanah rarasaan. Ayani naklok atau bukanaon ngan karasanya cepciis. Giri-giri bu amanah sababara kali bibiri-giri gan kawasnya bener-bener manis kasih. Wah, tapi ulah sieun ulah geung ibu nak. Dina hiji waktu manena bakal diperukeun ku abah. Manena bakal diwarah ku abah. Pondok disebutkan Bahdur ga lelaki sajati jawa ulut pudawara utama untuk bisa ngawara bangsa lelemut hidup patut. Menyata ngajago jemput ya naker. Kamu iya maka je ngancam segala kaurang ibu nak. Ngancam, ngancam kumaha atau abah na? Bu amanah nitip sikit ke Bahdur ga hati napi nuku kaheran jeng kapanasaran. Bener ngancam. Ye cana ulah wani-wani ngani ayah atau ngabuna sika kasih Mimi. Jeng kasih dulah. Mungku mawani ngaguna sika atau nganiaya kaita dua orang jalma, mangga orang bakal menang ngawalas di manehna. Itu tak ibu nak, hubungi kita sebelah nak, kalau sekarang jadol dia nak. Utangnya, anak itu tak abang nak. Nggak bohong-bohong adunyaan. Bila ada yang abang maka nggak bohong. Ya jelas, menikah telah nak terhamong nak tergidup. Tak, tapi dah tersiun abang hanya kali itu kata bojirin nak. Siapa nama arwah si Yanti, meren abahna, kanku si Yanti, aringan santi tua. Ibu yakin arwah si Yanti di marakayu marakayana. Akibat ngawat kasaradya cenderpikan abah kuna. Itu siapa nama abah, mau burunga arwah si Yanti, meren. Matak abang ibu gak sanggan kebelawah dinya tadi deh. Aritos kumana tuh abahna, maunya rencana urang teh kudu gagal. Maunya rancang urang teh kudu awut-awutan gitu abahna. Bu amanah salempang sok siun menjadi rancang jeng cita-cita gagal kota. Tenang-tenang ulah bakal siun jeng ga salempang ibu nak. Lantaran ajan kumaha abah ges luhur ilmu. Abah mau siun ges aina mah meninggal sare jadinya ges bujing. Mereka melangkut si Tanu lah. Abah dia merenya. Abah na manis hati ges puting kia can balik-balik. Mau kita manggih kasus sama. Mau kita gagal doi. Cok sin cilaka abi mabah na. Yah, moal lebih ka cilaka, moal lebih ka gagal. Jeng abanan ayina ilmu banemu jeng jampe pamake abah, geus ditamplokeun kabeh ka si Tanu. Moanya ue tapakna, moanya ue hasilna, gendong mikiran ting si Tanu. Meninggera sare we, geus janari teh. Bahdur ga ngajurungkeun ka bu amanah supaya gancang sare lantaran wanci geus janari. Ngatuhan eta abah na. Nama awak kulam gitu? Jika diolah ibu nak. Kena abang mangke. Lagi diolah ya. Sekalian ada buah datang si Tanu. Bu amanah kalau beromong hari tak keluar di kamar para gibah durga mujasmen. Kebab ke kamar sare manehna. Bah durga geus teu nyerah cicing ku ayah nang jadi anak can ayah datang. Anaknya ku manehna diutus tadi. Sore keneh pada maghrib. Ayah nasak itu geus wanci janari can keneh datang.
Tewudu hal eta ngajadikeun kasalempang jeung kahariwang nu eueuh babandinganna keur manehna. Sok sieun pagawean Kitani, tugas nu kumanehna dibikin ka Kitani gagal total, tapi nyadatangkeun hati. Urang tina heula kaayaan Bah Durga nu kasinan kariwas kalayan. Ayeuna keur nyada goan datang jadi anaknya kana Kitani. Kacaturkeun ayeuna kaayaan bulung jeung padulah di lembur babakan punggung. Si sore keneh maraneh naduaan keur guntreng ngobrol paduduaan. Taya diri jadi bahana osawala pianti di antara manehna. Nyekali ditanggung ti kaayaan jadi anak pintar. Apana abad asa jadi hentuh hari ngeteun di imah tehnya jadi simpekil jadi bosa urangan. Kukitu naku mana atunya upama si nyai si nadidio atau apana lah. Meni asa naonanya jadi kurang iya lah. Kurang dangnya ngeboh budak awewe tadi itu. Begini kapadilah ngatongkin usul tangkanisan. Tiba-tiba timbar di dunia ini. Bingung ngebagilah hidungnya loh. Masa bingung lagi nama aduh. Padulah katara bingung anu. Lalu bingung pipikiran nyerita dipungkas ke rumah hukuman liar. Hari bingung teh bingung kumaha ya apa nama kebara ringung segala rupa. Oh, ke anak menung apa dia terus terang ya. Jadi itu apa nak nama anak urang dan misteri ungu seorang. Kedua detilu. Kanya apa kemanehna es kuning puara gedena, puara rosana. Tapi munras ingat kan kejadian 10 kueta tukang. Sinyai nepi kaluas masrahkin kehormatan kapantar si Aki Cipta. Bekira kenaker. Eta mangar nahkin harkat darajat urang. Bet si ganuna plokan bunget kukokot. Sinyai mah ibu nak duh. Pantes lamun cek sup mengejat. Dati itu lalam pancinyai na. Kamu ayo na apa nanya ho ayo makin kakawin jengka si Cipta. Hanya wibirang pisa. Menilih karena kehidupan anak di Cipete. Menghiji jeng aki-aki peot cicing di imah butut nurek runtuh ke ayah anak-anak. Kebeda jeng syau wakir apate. Karinya apate karinya. Pertete ya mau inget karinya. Jorojo saya ngajak sinyai kira cicing di dia. Da imah gede tu apanya diurang ke. Jeng ngarah titi isi. Dengan arifin anak kali ya bebarengan jeng cicing sama alah. Tengilinan apate itu nak. Tuh. Tiap pada ngira-ngira weh kubatur meri. Jadi sabiwil hiji urang boga minangku ke aki-aki peot. Nah hiji jeng si nyai bareng jeng si aki. Nugus kolot jeng peot ki kubatur. Saya ngajadikan kabingung teh bingung itu mangitungku. Hari apa anak bat lucu geni. Ngajak si nyai ka dia, si nyai cicing di dia. Bari jeng ulang jeng si aki-aki Cipta. Atau mau gedaikan si nyai na lantaran aki Cipta teh. Burung palung berogelog, ya teteh salaki, salaki manisnya. Ku aki Cipta ge dah mengalih idinan, alih pamajikan anak Cina sorangan cicing di dia matak itu. Macak, memang benar si Cipta teh salaki Cinyai. Tapi dah hoream, apa aja di kudur jengan ini gitu patut mah. Dari negi ibuna apaan sini teh. Kawin aja, kawin paksa. Kukayaan, lain kawin antara cita-cita manisnya. Jadi bisa wae sini cicing di dia, tapi kudu sorangan. Ulah sini bebarengan jeung si Cipta, si Peot eta, si Bengbung di dia urang teh. Sakara, paroman padulah bangun pohara nafsu. Tapi da moal ngidina na atuh aki Cipta na apana? Lantaran si Nyai ka pamajikanana jeung na deui katempo ku ibu ge. Yen aki Cipta sigan pohara nyaahunana, pohara deudeuhunana kan si Nyai teh. Ya da kawajiban salakina atuh moal bisa dipegat kitu bae. Oh, dah nyawin yang bedahun mapan, dah sahanda dah weh, atau je bunga buka pemajikan kan ugelis. Yang dikara sepul mode si nyai. Tung-tung ada ngarah sahanda, apa mah hanyakal tuh. Padulah ngarahuk bangun bener-bener hanyakal jeng sana. Ngato hola para mitra, ngato, ngato.
bumi barang ngadengin menjadi salah pina maka telah padulah nyebutkan hari ujung hanyaka tulinanya. Hari hari ujung hanyaka itu kumaha, hanyaka kumaha apana? Oh, hari ujung hanyaka weh, kuayana apa kisirinan? Sinyai dikawin ku si cipta, duh. Emang ibu gak ngerasa hanyaka, kaduhung segede gunung atuh. Ngan kejadian kitu teh apana? Urang moal bisa majar kumaha? Mangkana ieu teh pan kapanggihna karena aku kesukma jeung kutatangan Abdi Cipta. Malaya hansip deui. Deuna teh tulus kawin teh tina bakal wiwirang saraya oge atuh. Tina pancinyaina geus cilaka deui. Oh, de nya. Eta mani ngampleng cinyai tara aya ka dieu dieu. Nyar-nyar pikasan wae jadi kolot we apana? Padahal matak naon torodol atuh datang. Ajen sakara tilu poe ge manehna kawin ka Abdi Cipta. Barasan ibu mah meni asa geus 3 taun atuh. Oh, bubu sigana mah eraeun beureun. Tah bisa wae cenah beda ti heula manehna dicarekan ku apa. Ketika diusirna cenah ini ka Cipeuteuy. Duh. Aduh, mae nama ibuna. Kumaha atuh pamancukana amah ibuna ka ditu? Ka mana? Nya ka Cipeuteuy nyam cenah. Ajaklah cenah ka dieu jeung lamun ka bener Abdi Cipta mah teueuh. Tahu punya ibu bapa tahan ke ibu nak? Bapa tahan tu bapa tahan ku mana hari apa nak? Oh, di bapa tahan itu bapa punya yang dari cerahkan ke si cipta. Mana cara nama hengke? Mungkin pisah jeng si cipta, si nyai pindah kali yo. Ina berbarengan jeng urang. Mana tahu bapa itu ibu nak satu junta? Padulah menta pamangih ke bumi. Nyarita dari anak. Uka tunya. Nah, jika lu bingung, gini ditanya ku apa teh? Cing, aduh kumaha? Suara si nyai si nadi dia memang eta mau diharapkan. Ngerani dia untuk dia, tetap isu untuk dia. Yang karunya, memang kehidupan si nyai di iman Abdi Cipta nu sakit walu ratna. Tentu jauh tina basan juga make. Dan ada mapatahan atau mengaruhan si nyai masih namanya tak diserahkan, maka salah kina. Ibu teh tengah ngidinan, apana babaku nama karunya ka Abdi Cipta na. Jeung ngajaga bisa ya kajadian naon ka di akhir. Oh, kajadian di akhir kumaha? Apana Abdi Cipta teh tos kasohor dukun lepus. Luhur ilmu jemar ku pangabisa. Da ilmu na ge wah cenah Abdi Cipta mah. Geus teu kawadahan, tak kumaha lamun engke Abdi Cipta na malik teu suka ka urang ku ayana si nyai ku urang didudut. Kumalamun Abdi Cipta nyilakakeun ka urang, ka apa jeung ka si nyai? Nyilakakeun secara lahir marada leuheung hal eta mah. Bisa ku urang dilawan deui apanan bari jelas katingali sagala rupana. Ngan kumaha dina nyilakakeun ka urang ku jalan gaib? Teu ku jalan goib, ku jalan lemas eta mah urang susah ku apana? Mun kana ngaran wae ka jalma nu bisa nandingan ngalawanana anu kitu mah. Dina kaayaan goib mah ka eta ka hariwang ibu mah apana? Oh, dinya doh, bingung bubu. Itu tu mah matak bingung kata, naya matak lengan kalau hulu, matak jangar ini naya. Wah, aduh. Kerjitu ayo kata terok karena pantau. Pikiran ayat temah puting-puting kamaneh nadinya puting eta. Kena terokan pantau tarik nak kerotus pun tidak mampu. Padilah jengguling harita. Kontang ngerobrolnya iri-hila. Mararihna melipiri hakna dengan kota kroke, lelipiri hakna lantaran. Kalau dia di kota kroke kadengi, ayah serada bila asib kaburian, tidak ada hajak rekmar yang kamanehna. Reg mobil erin suara mesinnya jempe na jantiti. Padulah jenggung ini kacankan ingkah di tempat yukna iwati papelong-pelong sahilan. Muka ketrok kenapa anto te ayah dei suara na lebih tari. Ya, hanya ibuna. Padilah naharewos temungin, satara tiga misiun benit nage sepa. Awaknya ngadeg-deg kesan ngadak-ngadak kerenung dina benitnya. Mertutu bumi sarua paramitra jeng padula. Malah siuna tengalungihan padula. Yang mudah tang tengah putin kejar madak. Ukatin apaan? Ibu mau jadi ngadeg-deg kiri ini? Malah leper awak meningin ati ngomong ngegemini ngadara regde. Orang bubu apa deh ayah sama tengah puting dia nyer-nyer pika melangin eh gimana pun kan tadinya suara lelaki pupun tenang mana kontan padilahnya malam bumi ini yuk nangadeketan padilah baru ngaharewo mana
kita malam segala. Pohon ibu nak. Cuma dunia. Padula ngahare bos kabun ini manih na ngarasa ruas kariluh nati. Teh hadir ini malam teh hukum memalam itu pun teman. Aduh kabajin apa nak orang buktikinnya. Ya kena nih terang jadi bagus tak tahu jalan perlu bantuan ke orang. Punya yu aduh, so ibunya ulah jauh ke apanya. Namun ayah naon-naon orang pokoknya mah harupan bebarengan. Ya pasti atuh orang hirup bebarengan, orang harupan weh nyahon pika mana. Padula jeng bumi ni hari katene ka hari. Ngadikitan kata lebah pantau tepat, samanya mukakin pantau. Padula timanya hula. Sahanu di luar. Habu bat di rumah sakit. Temanu di luar atuh. Ya kebeg padula jeng bumi ni hari tangga dengit di rumah sakit itu. Di rumah sakit? Mungkin baik enggak buka bantona, patali abdi perjogi, kepang sereng padula kali bumi ni. Mangga, mangga. Padula saya di barengan ku bumi. Yang tinggi jiri mana hari tamu katulak panto. Berai panto muka bereh di luar ayah di urang lalaki kirna rangkung. Ayin kene bapak kali ibu kadang ngiring ke kota. Cek eta lalaki barang nempo padulah jeng bumi minyampirkin. Kamanehna duaan katara paloma nebang ini. Hari tatu iuh tipar sepe. Ke kota. Mungun kena ke kota. Nah ayah naon atuh bapak jeng ibu penting-penting ye lain usum wayah kia kemake ke kota segala. Seperti jalan-jalan pa namun kia. Kamu nepangan utilaka di rumah sakit. Buh. Takkan utilaka di rumah sakit teh. Mencari putra bapak sering ngebu bini. Utan? Oh, inang maka cilaka jeng air rumah sakit segala. Padulah jeng bini ngedak-ngedak ke tengah haten. Kemungkin bini kontan manhuna gukuk kiri kami menunggu. Nyoko hula naso naso. Kunaon pak, mangga tu uningahkeun kunaon. Bumi ni geus teu sabar hayang geuranya. Tabrakan, aduh, nyai ieu ibu anakku. Bumi ni ceurik ngagaur puhara tarikna bakating ku ngarasa ruas. Meunang beja yeun sari cilaka lantaran tabrakan ayeuna aya di rumah sakit. Tabrakan teh tabrakan di mana bapak? Najan hatena geus teu puguh rarasaan padulah maksakeun keneh kumanya dan ngarasa panasaran. Tabrakan di Leusan Tanjung Sari, Pak. Saurna nu nyaktian mah teu tebih ti alun-alun. Kitu teh, Pak. Ayeuna mah mangga enggal atuh ka ditu lah margi, tos gawat keker, Sun. Oke, aduh bade disalin heula, Sun.
Atu kedah bawa tu kedah sukaros engawe dah. Atu ke dia angai nama ada cakap bima tu ha. Apa nak ken baik Pak Juki agak lah. Apa nama makal artos pasing seur weh. Kau keperluan diri tu. Oh iya tu. Padulah mojengkang ke kamar nak bari muka lumari. Terus ngeluarkan duit para mitra. Sacukup nasuk diasupkan kena saku baju. Terus ke tengah imah kebat keluar. Salam saya nama kena mobil Abdi Bapak lah Bapak mah. Dekadahnya nak mobil Abdi mah salempang sok cien cilaka di jalan. Mengering Bapak nunjuk banggering emutan. Mening sarang Abdi weh, Bapak mah raos-raos linggih weh. Eta jalma nyare ke Padulah supaya Padulah ulah mau mobil pribadi. Jadi, tekeng nyanak mobilnya Bapak? Mawi tekeng sanis tekenging ya, supaya saya ima supaya nanti. Bapak tekelah nyetiran gitu, hawa tos gitu. Kumaha tu ibu nak? Itu nanawan atau apana lah. Miring itu karanya nanana. Nupati mah orang tiasa yang ngalugi ke rumah sakit, sarang si Nyai tiasa ketulungan. Ayo bicara gena atau saya diri itu Pak? Parantos. Namanya apa nang dibartosan hula, namung alimen diajak kadir hula teh. Ayo nuterasnya ke kota macam gitu. Aku cipta teh asalnya macam mana teh? Semuhun. Parantos harus dipayun dibartosan. Mangga ini mah orang nyos weh. Ya mangga itu. Padulah jeng bumimi keluar ti imah jerut kaburuan. Nyampurkan mobil anu ngajugrung sisi jalan. Barang rek asup kajro mobil lain deh ngekebeg. Padulah tepang-tang namah ngerasa heran nempo mobil. Nudi bawa kue ta dua jalan ngakukin patugas rumah sakit. Bangga lebat lebat lah. Sering dulu cipayun. Abi dan nyupiran anak aku iya rencang Abi. Yo sini cipengker. Yuk, ayo lebat. Ngarai ngalugi. Kita lawak dulu pengawakan jangkung pegang nyarita ke Padulah. Yang kamu mimi ngerah gula gancang asup kana mobil. Ke hula ayat taroske nunu mawi apa teh. Cek Padulah rada munur salengkah ka tukang harita. Nah ayat taroske nu perkawis naon tu Pak? Katara si ganu keuheul eta jelema dina nemalanana. Caritaan Padulah teh. Biasana mah ti rumah sakit mah mun ngabejaan ka kulawarga pasien teh sok kana mobil khusus ke rumah sakit. Tapi na geuning nu dianggo para bapa itu sanes mobil dinas. Naon mobil pribadi nomorna geus mere hideung. Naon margina ite? Dina hate Padulah ngamimitian ngabogaan kacurigaan. Kalosan ba mobil dinas teh sadayana geus nuju dianggo. Jadi kapaksa nganggo mobil pribadi bari mah ieu. Ieu geus sanes kagungan para baran rumah sakit ite. Namun geuning ieu namut tinu ngajajapkeun pasien anu sanes nu kalosan lalu naon gitu ka rumah sakit. Margi ada mencari hal gawatnya kepaksa di tugaskan gitu. Itu mami jemput-jemput ingin apa Pak? Jadi gitu jemputan nantinya. Sumohon mugi Bapak ulah kaganggu kagungan sangka naon-naon itu. Abi sang direncang Abi. Dongkap ke dite sanes mung seja nulungan ke Bapak. Karena enak keneh Bapak kena angkat. Hawatos kan yang cari nuju gawat di rumah sakit Pak. Dan gitu itulah piraku Bapak jeng Ibu. Pada tega mah ngantep pasien. Utamina mah Pak, Bu, periyogi ku biaya mah ada kamar ada kanggo mecer landong tekedah aya biayana. Itu oge carogena jenengan cipta. Namung lah henteu kagungan artos sampai sarengeun. Ku kituna sahade atuh nu kedah tanggal waler lintang ti Bapak sareng Ibu. Salaku sepuhna ning sari itu. Jelema nu saurang deui milu ngomong. Kawas amekeun peda Padulah jeung mimi harare serek asup kana mobil. Rek ngilu kamaranehanna. Kumaha ibuna? Padulah bangun asa-asa rek ini marengan mapag. Kesatuan seueur taur apana ayeuna mah mending hayu urang mios. Ibu mah melan sok sensinya iku maha onam apana? Aye kitu mah katungkulkeun ku urang. Nya katungkulan tangtu we emutana bakal bangreung bakal tenang deui nu bangreung teh. Ini geus teu sabar hayang geura ini harita keneh. Padulah harita nyarita. Nya hayu atuh hari kitu mah muga-muga si Nyai dikersakeun keneh panjang lalakon. Alias teh si Nyai pikeun hanteuna mah apana? Muga-muga salamet keneh atau masih keneh bisa katulungan. Teu hararese. Harita Padulah jeung Bumimi terus bae arasup ka jero mobil. Diuk dihareup ngajajar deung nyupiranana sedengkeun baturna supir. Pindah ka tukang diuk dina jok jajaran kadua tukang nyupir. Nasau heula para mitra, nasau, nasau.
pol pulas beureum ngageleser maju beuki lila beuki jauh ningalkeun lembur babakan kuy. Mobil nu ditumpakan ku Padula jeung Bu Mimi gancang ngacarita geus cunuk ka wewengkon juru tilu. Tempat nu hara-harayeuna keremang saharita, tempat nu simpe jauh ka pilemuran. Kenca katuhun jalan ngan wungkul tempat-tempat nu goroah urut panggalian keus. Kalayan sarerege pohara ruasinana barang rek tepi kana pengkolan teh. Jeung pudunan anu katuhu. Jalan bet kahalangan ku tangkal mahoni anu ngagoler ngahalangan jalan. Supir mobil teh gancang mincak rem. Harita mobil teh ieu. Ya dos ya. Ya ya wae gogoda teh. Yo hay tangka kai ngahalangan jalan deui. Aing mah setan sia. Si lalaki nyupiran harita ku kulutus amak-amakan. Datang amak-amakan luar mending hayulah urang turun, urang gotong tangka kaina. Kasih sikun pan beres yuk. Setelah laki nu diuk di tukangin harita ngomong bari turui manehna kaluar. Oh yuk atuh. Padulah Bu Mimi mugi kersa ngabantuan ke abdi ya. Sang rencang abdi kamu minahkin tangka kai. Masuk pada sengal. Mangga-mangga teka abotan apa mayu ibu na. Urang bantuan minahkin tangka kai ngarah tere beres ke nepi ka kota. Mangga atuh apana. Bu Mimi itu baha marengan Padula harita turun ka hana. Nah tu kakaraja jerut Padulah jeung Bu Mimi aya di luar. Kepada Padulah ditewak ku lalaki nu tadi nyupiran mobil. Bu Mimi lapur deui beunang ditewak ku lalaki saurang deui. Leungeun maranehna dikatukangkeun dicekelan ku sabeulah leungeunna. Sedeng leungeun katuhu jalma anu ngakukeun pagawe rumah sakit. Masing-masing nyenyekel bedog panjang nu geus dikaluarkeun diabarkeun sinengahakan mangsa. Kurang ajar tuh salah dicuriga aing sia. Geuning sia teh duana ge jalma jahat, ha? Cek Padulah bari adug-adugan hayang lesot. Tapi tibatan lesot, menyekal kalangan leungeun manehna kalaka beuki pageuh tuluy cakakak seuri. Lombong ngondong loba omong sia Dulah. Soal aya gunana amal aya hartina, sia moal aya guna moal aya hartina. Lantaran sakeudeung deui sia bakal kojor deuleuh. Waing bakal dibistelkeun ka akhirat sia deuleu. Setan sia. Rek naon sia tamen kejem pisan? Bu Mimi nyiduhan kana beungeut nyekelan ka manehna. Atuh lapur beungeut si lalaki jahat meni lamokot pinuh ku cidu. Pakupis nyusutanna ku siku jeung leungeut. Weh. Jadoh sugan ku dicabok sia waing, ha? Rasakeun sia. Siuplak leungeun eta jalma ngagempleng ka Bu Mimi. Plak pina pisan. Tanganajan Bu Mimi ngabalieur tapi tetep kabeunangan. Bu Mimi ngaguak kontan ngajerit. Aduh, kerasanya. Meni bau kieu sia sabaeuh aing kurang ajar. Meni lamokot. Meni pinuh. Aduh, setan sia. Hayang moal aya sana, ha? Sok eta lalaki bari ngulang-ulang bedogna harita teh para wargi sadaya. Harita Bu Mimi, harita para mitra, bari jeung hing-hingan ceuri. Sok podaran sia aing teh kurang ajar, podaran sia gancang-gancang. Hehe, emang bakal dipodaran, tapi can waktuna deuleuh. Si jelema nu nyekelan Bu Mimi seuri ngahaha. Bari harita kene gancang ngalaan beubeur tina cangkengna raketak. Beubeur kulit dipake naliana leungeun Bu Mimi. Deuk, dada Bu Mimi ditonyok. Harita kene Bu Mimi kapiuhan, alatan nyeri pohara dada ditonyok gubrag labuh nangkarak pengkak. Setan sia, siksa ma aing sia kurang ajar montong nyiksa pemajikan aing sia dele. Rajin wani sia ka awewe bedugel deh. Lain deui amekeunana Padulah nyaksian pamajikanana ngalempreh teu inget naon-naon. Bari kaluar paramita getih ngabrebaye tina bibirna. Hehehe. Mana ge sarua bakal modal ku aing bakal dibistelkeun ka akhirat deuleu. Geura rasakeun yeuh. Padulah ngageureung alatan manehna dicabok satekerna nepi ka karasa pipi asa tutung. Geus euy, ayeuna mah bantuan ge urang borogod. Ye si Dulah tah, buru-buru gancangan euy, bising aya mobil manten. Kiatuh urang ku tilu talina. Leos si lalaki nu saurang kana jero mobil. Atuh kaluar deui geus mawa tamang plastik segede curu. Geus kitu mah teu loba omong reketak. Leungeun jeung suku Padulah di borogod. Siuk deuk palangka kana ditajong satarikna ku nu tas ngaborogodna.
Waktosna seep. Dugi kadieuheula para mitra carios nyambung nuju duana nyaeta duriat kabawa ajal. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengna. Langkung saur bae carek dina Mang Dongeng keur dongeng kirang gemakeun. Hapun teu kasuhun. Mangga sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permisi.